Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur-dulur anu di lemur baraya anu di peta nempangkeun si kuring Erik Gesae. Tong salap sate acan nonton video ieu di subscribe channel Erik Gesae nya, di like oge, di share. Pokoknya wilujeng nonton kasadayana anu parantos subscribe. Hatur nuhun pisan kasadayana. Hatur nuhun. Mangga wilujeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui di channel Erik Gesae. Tong hilap anu teu acan subscribe. Di subscribe heula nya, di like, di komen, di share oge supados langkung majeng channel ieu tentang wayang golek. Hatur nuhun. Ayeuna di dieu abdi nuju ngadamel wayang golek emban, ya emban kembu teh. Mangga, ieu mah cuman sekilas. Pesenan Kidalang Andri Andriansah Saputra di Sumedang Cisarua, nyaeta emban kembu ieu insyaallah skrap di beres gitu Kang Andri.